Dinararagang ngahangkeutkeun pangladen anu hade pikeun warga, pamarentah Kota Sukabumi medalkeun program ambulan gratis turta home care. Eta program anu dua teh ancokeunan warga Kota Sukabumi anu gejet lebah ngamangpaatkeun pangladen rumah sakit kitu deui puskesmas. Minangka tarekah pikeun ngarojong turta ngaronjat ke pangladen mangpirang pangabutuh warga anu walurat, pamarentah Kota Sukabumi medalkeun ambulans gratis anu dingaranan Sigap atau Siap Ikhlas Turta Segera Antar Jemput Warga. Eta pangladen 24 jam teh disayagakeun kalawan gratis pikeun warga anu butuh. Liantik itu program home care oge ditatahargeun pikeun warga anu henteu bisa ngamangpaatkeun pangladen puskesmas kitu deui rumah sakit. Dina prak-prakanana perawat datang ka imah warga pikeun mariksa turta mere pangladen kasehatan. Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmin telakeun eta ambulans gratis teh kakara sayaga 6 unit. Ari perawat anu aub dina home care kakara direkrut 15 urang. Karena banyak warga masyarakat yang membutuhkan ambulan, tetapi mereka juga harus berbayar atau mereka bingung kemana gitu. Kalau ini sekarang tidak, ada hotline, ada juga melalui aplikasi, semuanya kita siapkan. Layanan berarti 24 jam, Pak? Layanan 24 jam. Sajroning itu, Kepala Dinas Kesehatan Kota Sukabumi Rita Neni Ngembuhan, eta hal teh minangka tarekah pamarentah pikeun ngarojong akses pangladen kesehatan masyarakat. Ambulan gratis pengendalian semua tentang home care itu, dan home care itu kan keinginan perkelurahan itu tersedia sambung. Jadi secara bertahap menyesuaikan dengan kebutuhan masyarakat. Pihakna satekah pola nyiagakeun sumber daya manusia kitu deui fasilitas anu ngarojong sejena. Kukituna bisa nataharkeun pangladen anu maksimal ka masyarakat. Budi Setiawan, Bandung TV.